Kan alhamdulillah urang teh ayeuna dina pertengahan bulan Ramadan. Iya. Ayeuna Pak Agus sama Ibu gaduh rejeki. Iya. Gaduh rejeki. Rejeki naon? Buka bersama. Buka naon? Buka bersama. Buka tanda. Kurang tanda. Dengekeun heula. Bukan buka ya. Dengekeun heula aing ngomong. Dengekeun heula. Dengekeun heula. Dengekeun moal. Ya, bos. Dengekeun. Ayeuna lamun Oh, deh kan ya. Iya. Janten ayeuna teh yang buka bersama. Terus? Ya. Pak namanya kabujangan Pak Ustad teh aya di Bumina. Bisa. Nuju ka Masjid Bali ditu jadwal. Ayeuna kulantaran ayeuna teh tadi aya Pak Ustad. Aya naon lame? Enya. Pan Pak Ustad. Ieu teh tak ieu cerita insyaallah. Tong kitu ka doa. Mumun teh kerap potong. Kerap potong. Atusan. Aduh, siapa yang ini? Pak RT, Pak Agus, Pak Kutitas, Jabat. Lain pejabat Kutitas. Nengek kenela, namun ngomong nengek kenela. Pejabat Kutitas, pejabat Kutitas. Pejabat Kutitas, pejabat Kutitas. Katak nengek kenela, ulang lagi gapluk, gapluk ke SM kampung. Ya. Siap. Iya, iya. Tong cekali dengek ke buah pelang dawa cak-cak lakian. Omok ke toke. Dengek ke nela. Oh, siap. Dengekun. Ayo. Kamu jangan ke pausan neme. Nah. Pausan abing. Nah. Nuju te ayah. Jadwal ke masjid paling itu. Gempe hela. Gempe. Lala di Ustaz Abing. Baik, bogi cikgoblok, bogi. Ngesela. Gitu beres. Tah ieu teh hoyong dipangruakeun, ayeuna ngumpul sadayana di dieu. Tah Pak RT teh kulantar Pak RT nuju diajar sieun salah. Sieun bentok. Heeh. Sieun teu gebrus. Tah. Ayeuna ku Pak Ustaz Cungkring. Beres ya. Oh, cokin dong. Oh, cokin, nak. Ustaz Cungkring, abdi teh hoyong. Diajar sekedik-kedikun. Ayeuna kan buka puasa. Buka bersama, dok. Buka bersama. Nah, punten abdi teh tiasa doa. Nak pang doa akeun. Bade buka puasa teh nak kumaha doa. Pak Ustaz teh lah kitu. Iya. Kenapa Ustaz Cokona nilep kitu kali? Sila, atuh. Cokodan, cokodan. Hayang itu, doa anda pada buka puasa. Iya, doa. Berjabat. Lain, asal pada pohon. Etama. Kudita. Sane, doa buka puasa. Buka puasa, Pak. Kan doa anda kumaha. Doa anak kumaha. Ya Allah, gitu. Esok, ya Allah. Ya Allah, gitu. Etama. Buka puasa, Pak. Etama. Buka puasa, Pak. Iya, buka puasa. Doa anda kumaha. Tetapi. Allahumma lakasumtu. Allah kasumtu, gak kasutu. Terus? Allahumma. Balik. Karena udah tena semikau terangkan. Eta mah doa rek dahar jeung rek sare atuh ka dituna. Iya doa buka puasa. Buka puasa. Allahumma lakasumtu. Allahumma kasutu. Wa bika amantu. Amantu. Aduh aing mah kumaha ieu teh. Amasu. Oh, jadi teu kadenge ku batur. Yo amin we. Hei, macana mah naon? Buka bersama, goblok. Tah, ayeuna buka bersama, ya. Ai tarawih sok sabaraha rakaat? Kitu saha? Tarawih sabaraha rakaat? Tarawih saha? Tarawih sabaraha rakaat? Kitu rakaat. Oh, teu rakaat teh, sarta mah. Atahiyatul atahitut. Ah, ayeuna cing, ayeuna. Alam lamun jam bareng sahur. Aduh. Niat puasa. Lamun sahur urang rek sahur. Udah ke kafe. Heeh. Niatna lamun jam sahur. Udah ke kafe. Udah ke sahur ngaling geblok. Heeh. Tah pan geus nya. Doana. Kumaha doana? Na wae tuh sauma godin kumaha? Na wae tuh heula atuh. Sauma godin. Na wae tuh. Sauma godin. Aduh sauma godin. Nah, wae tuh sama Godin.
Siapa Gudi? Ah, yang Ustaz Geblek. Nah, wa itu sama sama Gudi. Lain sama Godin. Batal. Sama goang. Ada I. Heeh. Abadiku. Heeh. Ya, ya, ya Nabi. Ya Nabi. Sore boleh. Eta nyo ieu bacaan teh. Ambek kitu. Eta mah sue karek ejo. Teteui. Goblok. Nah, ayeuna Pak Eta nanya ti subuh mah ti sore nya. Lamun mimiti puasa ti jam sabaraha? Tamat. Eh ti jam sabaraha subuhna? Libur. Nah, lo jeung libur. Puasa. Mimiti puasa ti jam sabaraha? Si anjing mah ditabur ke sieu teh. Jam biru, jam opat, jam lima. Jam. Kia apa teh? Cerita kedua bi. Kia apa teh? Puasa. Di subuh. Subuh ada. Jam sabaraha. Jam. Dek kenal kebok dengin kan. Asyik tu tadi makan siapa lu aisyah? Mimiti puasa jam sabaraha. Jam sabaraha subuh lah. Eta mah. Buka bersama. Lain ti jam sabaraha subuh mimiti puasa. Lagi orang wek iru yang saya ucap jengkring. Aduh, ya Allah, tobat. Si goblok. Menitirnya di jam tilu, di jam opat, di jam lima. Jam 12, teman. Oh, jam 12 berang. Ya, penting, goblok penting. Oh, di jam 12 penting, menitir puasa. Nah. Ya, siapa tentang nyambung? Nah, lamun buka. Jam sabaraha kalau mesti jam 12 penting buka anak puasa. Buka puasa. Lainnya buka puasa kita sahur gitu. Buka anak tiberang jam sabaraha. Ah sahur gitu. Buka. Buka. Buka puasa. Oh. Buka puasa jam sabaraha. Jam 12 sih. Oh pantas sangat kuat di kamar. Oh jadi sahur jam 12. Buka jam 12. Oh mantap. Oh tamah berarti jam Turki tamah. Jam oh, blok anjing enggak rusak jam jadi kok. Rusak? Heeh. Nah, nyebutnya pakainya rusak ke batu. Nah, iya nih, Pak Teh nanya kan dari Pak Ustaz. Terus? Pak Ustaz, ayo nih 11 poe ke 12 poe. Nges pernah bocor acan. Nges pernah batal acan. Acan. Bener. Oh, hebat, bener. Kuat kena kulit beget sama kanan. Bener, kuat kena kulit beget sama kanan. Besar deh. Ngomong aja. Apa ya, emang lo terkuatnya suka nama ke tukang tamal di harap. Puasa. Ke tukang tamal. Oh, lain tamal, goblok. Gula puasa. Gula puasa. Kunaon. Bang, oh, odong-odong ngabuk, kan gitu. Ya, odong-odong, pake jam ulang puasa. Biar odong-odong 30, pake jam ulang puasa. Saya tanya amur, kan jungkring. Oh, bau. Ingat dek madel pulang puasa gitu. Asih nak tah gimana esok ngeus aya ngeus anu ngabatalkeun puasa teh naon wae Pak Ustaz tamun urang sok ngabocorkeun puasa sok nuang naon wae nuang karet oh kahiji nuang karet batal puasa kan kitu bagus tah ngabatalkeun puasa teh naon wae tah ketamat puasa gitu awas kalau enggak bisa cungkring enggak ngecaman iya Ali buka celana enggak batalkan puasa buka celana berang-berang pada siangnya Ustaz jeng-jeng saha aduh gitu tah buka buka sama-sama buka sama-sama jadi buka sana pupuk binuman arah eta mabok oh nu ngabatalkeun puasa teh
Tarekan pas itu mau di dia. Jadi nu ngabatalkeun puasa teh nu kahiji nu angkaret, anu kadua buka calana bersama. Tarekan kedua. Terus anu katiluna naon? Ketega si goblok make calana. Bece pusat, aing teh kada teu nyem ceuli ka batur. Iya, tarekan ngabatalkeun. Ah, kieu goblok. Sing dene wae babal. Kieu. Pertama, baga buka cara, pas ke cara, lu gak batal ke deh. Abdim, ayo kue. Sada sekadinya Pak Ustadz, lu gak batal ke nana, abdim mah nuri taros teh lain buka cara. Gomel, pake cara, aduh. Tega dong. Sahur Pak Ustadz di jam 12 peting, jam 12 berang. Ain. Tadi sahur Pak Ustaz? Sah. Jam 12 berang buka anak? Eh. Nah, akhirnya kia. Kek, kenal Ustaz. Gua yang tahu orang yang cek. Lama di jam 12 penting. Ayo, kan? Ya, ayo nah, bos. Di jam 12 penting. Tapi kan 12 berang. Iya, iya. Ayo, Ustaz. Ustaz. Sok. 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 Bos, sok. Jam 12 penting. Tapi kan jam 12 berang. Namun jam salapan hayang minum kopi beulah teu. Tong. Oh, bisi batal. Ulah tibatana ulah. Oh, ulah batal. Bahaya. Ay, tadi cenah ulah puasa mun poe odong. Ulah puasa teh Pak Ustaz. Katama puasa bae. Tadi. Oke. Baik. Haji Ustaz tamang. Bukan itu mah. Oh. Pesan ribut. Nah, akhirnya lain Pak RT mah harus gede. Jam salapan bisa minum kopi jangan rokok teu. Entong. Entong. Gitu. Kecuali lamun ieu nempo odong-odong ti guling teu menang puasa. Oh, dosa eta mah. Mun teh puasa eta cokoran entong dilep. Geuli cangking goblok cangking. Ustaz. Nah, akhirnya atuh cenah batal di jam 12 ka dieu. Tah Pak RT anu terakhir bade nalos, ya. Akhirnya po Ayah apa? Ayah puasa tu sabarah poe. Ibu, yuk aja tu mah. Lain sabarah poe. Nau. Puasa sabarah poe sabulan teh. Apa? Puasa gitu. Sabarah poe sabulan teh. Puasa. Hah sabarah poe? Tiga puluh empat. Apa tiga puluh empat tadi? Eh, kamu sebenarnya way gampang siapa yang goblok? Lain, Pak Etan nanyakan lu terakhir. Oh, terakhir naun. Sabulan tuh sabara poe, puasa teh. Astor, tata gede naunan. Cepet. Tuh sabara poe. Tiupa, tiupat. Tiupa, tiupa poe. Eta kalender mana? Kalender mana, Eta? Ayat 34 poe sabulan, kalender mana? Isuk. Bagus. Kalender mana? Kalender baju nang apotek gitu. Oh, jadi kalender teh meuli apotek mah 34 poe sabulan teh. Tah, eta mah berarti dina bulan oge 17 bulan aya nang atuh. Teu bebas atuh. Bebas. Alus. Tapi ya Ustaz bener. Bisa sih goblok bisa. Anti wajar. Wajar kan? Gitu kan. Jadi aya mah puasa teh 34 poe sabulan teh. Ya. Alah anjing. Iya, berate tangtanganana euy 34 poe mah. 34 poe. Siap eta teh Pak Ustaz? Aena ge. Siap eta mah. Oh, siap tah. Dipertanggungjawabkeun. Bener goblok. Buka puasa tak. Puasa. Siap dipertanggungjawabkeun? Jawab naon? Pertanggungjawaban di akhirat. Mantap. Mantap. Bagus atuh mah. Di satu juwe panuju. Panuju sia kabeh. Sampai kau tekan tuh. Adeh.